Bismillahirrahmanirrahim. Masih cabang iman ka 68. Ulah nyaritakeun kagorengan batur. Tapi aya nu diperbolehkeun nyaritakeun kagorengan batur dina 15 tempat. 1-7 atau penting tinggal ayeuna. Kadalapan wasani hasar wasaminu hasar ngari anu kadalapan halaman 23. Sareng ari anu kadalapan itu 15 maudhi'an kama al-jazru al-zajru eta nyegah anil fiski tina kapasekan kama sapertikeun perkara idakana di mana aya salisan manusia eta layak tumu teu nyumputkeun itu si insan aya bahu kana kacacadanana itu si insan. Kaman yubiru kaman sapertikeun jama yukhbiru anu ngabejakeun itu simana nafsi tina dirina siman bizina kana zina bebeja dirina antas zina apa isi sareng ti kalawan pirang-pirang kagorengan apa juju maka menang naon dia buka ngupat anjeun lahu ka itu si iman dimakana perkara pasaku anu pasek itu si iman biku yuma labi gorihi henteu kasalianti si jal siman minang yubina pirang-pirang labi gorihi bima pasakobihi labi gorihi lain kusalianti itu ma pasakobihi minang uyubinya tanah pirang-pirang kacaca dan bisyarti antak sida kalawan syarat yang maksudin anjeun antu baligohu yang nepikeun anjeun ka itu siman lian zajira supaya lari makna kacegah ngaraksa itu siman hada karena bulan supaya dari maka cegah itu si man hada idabar ala wajih hijab masalah fa inna baru anai bihi ala wajih nadam wa taubati harama itiabu walau kana mudhira rizqi aliman rumah mutlaqan fa anana sidaka sama minu dalika hanat indahum apa isu hasaru ala falihah. Ada dia menang ya juju ikhtiar buka lau bima pasakobih ya juju ida baro eta di mana ngabejakeun itu si jama ala wajihnya jabi ida baro di mana ngabejakeun siman ida baro di mana-mana ngabebeja itu siman ala wajihnya jabi netepan kana jalan ngagetkeun masalah nu pamana. Dewek mah tah dewek mah dewek atuh tingali tah beureum nage aya di bawah ku dewek menang 5 parawan naudzubillah min jaliknya hijab wajihnya jabe jadi naon itu pamer maksiat dulu tuh dewek puting sadrum mabok lagi nya banyak buhara ngocai wana dina naon dina arak wo dewek penting gulipakan dina susu gulipakan susu segala susu sapi ala wajih jabina tepan jalan ngagetkeun masalah pamana ngawahkeun wow masa bapaina baro maka lamun ngabejakeun itu siman anaibit na kacacadanana siman alawajina demi tepat kana jalan langsa wa tobat jeung taubat haluma makaram yang tiabu ngupatna haluma makaram yang tiabu ngupatna itu siman walau kana mudira biski aliman walau kana jeung sanaja jeung lamun aya saha mudiro fiski jangan zaman ngadengarkeun kapasekan
aliman eta jamanu berilmu haruma makaram mutlak itu igdiab haruma makaram itu igdiab mutlakon bari mutlak kade walau kana jeung lamun aya samudiro fiski jamanu ngaloilkeun kapasekan aliman eta jamanu berilmu alim jamana ulamanya alim jamana ulama Kiai Haji Abdul Latif adalah seorang ulama. Ini seorang ulama lobaannya, seorang tapi ulama. Kan banyak ya ulama bahasa Sunda, bahasa Indonesia, ya ulama bahasa Arab, kami hampura udah nyaungnya. Ulama bangsa ini bahasa Arab lobaannya, ulama pirang-pirang alim. Namun hiji seorang Kiai Haji Abdul Latif itu adalah seorang alim. Alim. Biasa suka sangat dengan kumaha nyebutna adalah seorang ulama. Engkau seorang tapi ulama. Oh ulama loba umat loba nunjukkeun kana keagunganana, nunjukkeun kana ka naon gitu. Kana nyagara ilmuna misalkan baik nyatunya. Jadi sebutna loba. Agungkeun. Kamu Abdul misalnya. Walau aliman eta jamanu berilmu haruma makaram itu igdia mutlakon baina mutlak li anna nasa karena nasanya nama nusaida sami'u eta di mana nguping sinas minhu si alim dalika kana itu fiski hanat Makkah ayah hina ayah nandi neng indahum mafaishu indahum ditunas nanapahi halat maka hina indahum ditunas nanapahishu pirang-pirang kagorengan jasaru sarang wa khosaru jasaru wajas jasaru sarang pada wani itu nas ala paliha kana migawena ieu fawahish ala paliha kana migawena ieu fawahish tangga Kedelapan, mengupat yang diperbolehkan, menceritakan, membicarakan keaiban orang lain yang diperbolehkan itu az-zajru anil fiski dengan tujuan nyegah mencegah daripada kefasikan, daripada perbuatan maksiat. Kama idakana insana yaktumu aibahu secara andai kata ada seseorang yang tidak menyumputkan kecacatan dirinya, menyumputkan kalau batul mah disumput-sumput, ieu mah kalaka dikuma di beja kaman yukhbiru an nafsi bizina dewek tadi malam saya itu memperawani 7 Yes, ya manu gitu-gitu di beja-beja. Kalau tidak percaya nih, cawatnya saya bawa nih, darahnya masih bawa. Oh, jadi kebanggaan. Masya Allah. Atau pawais kagorengan dah dulu tak. Untuk nyawa ya video na dewek penting ngagorok tuh 5 digorok ku penting ku dewek. Naon jelema hayam mah biasa tuh hayam. Ieu mah jelema ngagorok jelema 5 dulu. Aing atuh jawara cenah eta gitu bewejana ala wajib ijabnya ngagetkeun ngawahkeun batur ngawahkeun diri pribadi. Takumata lamun gitu pek omongkeun mengupaya juz dia bukalahu menang upat manelau ka eta jama teh bima pasako biku perkara anu gawe doraka eta jama biku ieu malah begorin teu kusalian ti namanya teu kusalian ti nama menang tah ngomongkeun ngomong ngupat anjeun ka eta jama bima pasako bila begori tujuan amin naon amin narima kacegah amin narima kacegah di mana eta cik atuh laki kituan jina segala rupa doraka kituan tanya cilaka aina nikmatna sakejap isukan nalangsan di akhirat berlama-lama
Nalangsana salila digenirna ulah geus eureunnan doraka mah teh geus eureunnan mabok maneh teh nya sebenarnya mabok maneh teh geus eureunnan jinah maneh teh geus eureun ulah deui ya disebutkan nya jinah maneh teh disebutana disebut naonna tah dorakana eta nyaritakeun kagorengan orang lain bari pok hareupeun manehanan menang tujuan supaya ieu mah tujuan rek naon jazruan anu fisqi nolak nyegah tina kapasekan supaya eureun tapi bima pasakobi ku perkara anu dijieun doraka ku eta jama lain bagi lain ku salian ti perkara anu dijieun doraka ku eta jama ulah karun teu ari maehan mah nya misalkeun maehan mah sarira rek maehan dan teu rek mah panjina hungkul misalkeun nya teu lah dan teu nya nu kitu kan nuduh nu kitu nya nuduh la bigari min ayubi bisyarti antak min ayubi na pirang-pirang kacacadan atawa nyebut-nyebut anu sajian nya dingklang teh nya misalkeun dingklang dasar si mah dingklang gobloknya nya cingked kalau penyebutan buki-buki teuing nu kitu teh geus deureun dingklang isukan di akhirat cilaka sia kalau nyebutan dingklang nanya ulah kalau nyebutan dingklang tapi naon tah sebutanana naon tah dorakana anu dikumanehna dipigawenya dasar sia mah tah kanyu sakitu geus bulut ogenan hayo diasupkeun bae penyakit teh gara-gara sia tah ngasupkeun segala rupa liang batu dicolokan misal ka nyebutan naon kanyut burut nanya eta ulah menang teh ngupat teh nyebutan kagorengan batur teh naon-naon ku kagorengan mah pasakobi perkara yaitu ka naon kitu kamaksiatan anu dilaksanakeun ku manehan tapi kada bisyar diantak sidaan do baligo lian zajir syarat anjeun menang upate lamun tujuan anak nepikeun kaya tajaman doraka teh supaya narima ka cegah supaya ngeusan supaya eureun naonna dosana hadai dabarala wajih jabi masalan kitu sote deui lamun manehna bebejata di teh ala wajih jab deuleu dewek maji atuh aing preman ken no aing mah tu jawara bol kayaknya dulu penting aing tas mabok ngojai ke nem arak naon bu bas noba tu duit deweknya ala wajib injab tuluy sanggeus mabok teh duh ku aing bukona mah dibeli nu kumaha nu hideung kaasaan nu putih kaasaan tanya parawan beak 5 dulu penting deuh nah eta ijab basalan kumaha lamun bebejana la nabi ala wajin nadam wa taubah jangan sedih beda kaya jelema ye datang sedih mama jangan nabi tulungan ayang tobat ya abi penting tes naon das mayan jelema 5 mayan ogananya tuh sedih rek naon rek tobat eta mah rumaing tiabu haram ngupatna dasar sia mah tukang maehan batu dipaehan jelema dipaehan ku sia wow kitu nya ulah disebutan ulah disebut rumaing tiabu walau kana mudira fiski aliman rumah mutlakon andai kata yang mendoyirkan kepasekannya adalah seorang alim ini orang berilmu nih tapi kok dia dengan kelihayannya dengan ketenangannya dia menceritakan dirinya sendiri bahwa aku ini tadi malam mabokan misalnya atau zina atau kanaon semalingnya zina misalkan tinggal 5 mah penting tes naon tas in kai marang da cenah misalkunya eta mah rumah mutlakon ngupatna diharamkeun mutlakon kalawan mutlak eta mah haram lamun anu ngadoyelkeun kapasekanana seorang alim ya seorang alim naon sabab li anna sayyida sami'un min udalik hanat indahum al-fawaisu ketika orang-orang mendengar
ketika orang-orang menguping, apa itu menguping? Ketika orang-orang tahu bahwa ada seorang alim gitu-gituan, misalnya koko alim gitu-gituan, maka jadinya gimana halat indau mafawais, maka hina munggu eta jama tapais kagorengan, munggu jama-jama loba bakal hina kagorengan hina teu dianggap ieu nya hanat hampang, hanat hina hampang teu dianggap berat, ringan keningan atuh uing gedeknya wajah saru uing ge arek wajah saru ala paliak katanya engke na bakawan ngalaksanakeun pawais. Jadi ulah ketika seorang alim melaksanakan kagorengan yuk dibeja-beja kasa kabatur ulah kena bakal jadi tameng tuh si itu ge dosok cenanya teu ulah Gening cenah dina kutubul kitab-kitabnya sok aya geuningannya. Oke mungkin aya kan nomor kasabarahannya kisah-kisah sabar siso anya akhir ayatna anu gitu. Eta dina raraga gitu pieun teungeun Maha kawasana Gusti Allah, Maha segala-galana Gusti Allah, ngebulak-balik hati seseorang. Ngebulak-balik hati seseorang. Tuh gitu, baheula seorang ulama diangkat waliullah di akhir hayatna ti giclak dia keluar tina kaislaman. Matak singsieun. Ajang contoh unggulnya, contoh unggul. Anu ayeuna terjadi jamina hidup kene kapangi katangkep basah keur anu beuh kasempatan di wiwirang. Eta mah lain deui nya. Tajang urang tong pipiluun ketika mangi postingan dina sahiji fanpage kan paling resepnya parase antapkeun sing sieun sing sadar sing sieun puara eta deui baheula macna ieu teh seorang alim tara jauh yang ngadawahkeun kahadean bagus geuning ayeuna kieu ida Gusti Allah Maha segala-gala hate tuh diomongkeun ulah disebut ku Gusti Allah boleh tanya hate yakini kabeh ge kusaha ku Gusti hade goreng eta teh ti Gusti Allah Subhanahu wa taala khairihi wa syarrihi minallah Allah sang Maha muqallibul qulub anu ngabulak-balik hate ayeuna resepkeun hade boting isuk maresepkeun goreng ayeuna mung ngalaksanakeun goreng boting isuk mawani ucik buki ari teh naudzubillah me dalik deui daga ada tong resep-resep teh nya jol kapangi di ngilung ser ieu pelakor cenah ieu pelakor perebut laki orang buah Masya Allah tega tempoe kehadean batul padahal loba kehadean katempo teh eta gorengna hiji anu can karuhan teh anu teu nyaho-nyaho teh milu ngeserkeun naudzubillahi min dalik tuh mustin Tesian kusaha jabbar qaharna Allah Subhanahu wa taala sok maka sadar eling pertamanan sing dikir heula matak perlu dikir teh nya keur kumaha ku Gusti pangi di jalan kelepus eling lah kasaha ka Gusti ku Gusti itu teh ya Gusti sok ajakan sampurkeun mang
atuh saom mang teh dages sepuh mang teh kan muslim ya sing sabagus bagus sing salus-alusna ya susu ku doa ngomong ya hajasalu ala faliha segitunya dia ngupati bab ngupati dia iman diperbolehkan yang diamanya supaya bisa nolak supaya eureun tina kadorakaan ana pek sebut walaupun manehanan deui cing atuh maneh teh ngeusan cina teh nya pejinah teh anu geus mabokna ngeusan maneh teh ya eta kan disebutnya nyaritakeun kagorengan manehanana watasi wajang aya nu kasalapan itu khamsata asyarata tadziru nyingsieuna minasyarri tina kagorengan paidar eta maka dimaningali anjeun sason ka hiji jama yuridu anu ngamaksud ti saos yuridu anu ngamaksud ti saos ali jima' kana kumpulan maman sarta jamalahu anu eta tetep kayuman teh yubun ari pirang-pirang kacacadan paya juju maka menang laka kanjeun naon antuzkira yen ngelingan anjeun uyub nyebut anjeun uyub bau kana kacacadan itu man lahu uyub di dalam yang kafal di mana-mana dan nerima kacegah itu si sahos bidune dikrihaku nyaritakeun kusalian nyaritakeun itu uyub wa ila jeung lamun itu di dalam yang kafal haruma maka haram itu antul kirayubahu tahdir apa itu tahdir nyingsieun warning hati-hati teh naon awas hati-hati ketika anjeun ningali seorang misalkan Mang Abdul Latif ningali babaturanana rek leulejengan osong saeta ulin jeung saeta bae jeung geuningan dah aing ngapala laut makani saeta teh tukang cek katanya nyaho anu geus dibejaan ulin atuh jeung nu nanta jeung nu alus ka dieu jeung tukang ngaji nah atuh resep aing mah kumaha aing ulah kitu naon kitu ulah kitu mimitina nya teu bisa geus dicaram ulah saeta ulah hati-hati saeta mangke nekal ka sagala dibere bageuran teuing bageuran kumaha da bating itu alus bageran mah ulah deh gitu dah lah ke teu beunang kumaha teu beunang pek caritakeun ulah saya tak mau sok ngajakan zina ngajakan geus saya tak mau urut saha gitu nya gratis emang gratis itunya paingan atuh tah eta pekaninya sebut ka gorengan sa orang lain ketijang nyalametkeun sahata jelema anu sejen jang nyalametkeun jelema anu sejen ulah eta teh tukang zina bisi maneh ke bogoh hayang diasongan eta teh atuh gratis segala ge bageuran teuing ceuk urang ge tadinya itu model gitu dalam yang kafabiru dikriha lamun eta jelma dicaramna teu beunang kusalianti caritakeun kagorengan atunya urut baturnya aing pangani geus bogoh mata okena sing nyaho urut batur sing gorengnya urut batur sagala urut batur saurang ke eta mah kemudian puluhan masukna ogenan puluhan wa illa jeung lamun teu dalam yang kapabedo dikriha rumah andai kata kacegah mah kieu nya ulah bogoh eta kunaon ulah we sing nguping kawing tingali beungeut dewek eta tanya karunya ka dia karunya kan kanjeun gatus siap bos tah lamun kacegah teu dicaritakeun kagorengan mah haram ulah dicaritakeun kagorengan sa batur teu
Salapan wa asyiru ajang anu ka 10 na itu khamsata asyrata ghaibatu mudhiri bid'ati ngupat ghibatu mudhiri bid'ati ta ngupatna kanu ngadoyelkeun bid'ah peke tam. Tapi bid'ah ya bid'ah pinitikodnya khusus nanya bid'ah dina bid'ah ya tekad ope kita mah doilkeun anu melenceng modelkeun kitu tanya aya paham anu Allah teh cenah geuning anu loba ayeuna nya bersemayam di mana cenah geuning di arasnya pe kita mah sebutkeun da Allah mah teu butuh kana tempat qiyamuhu binafsihi la yahtaju ila ma'alin wala ila mukhassisin wa huwa ma'akum aina ma kuntumnya Allah sareng urang di mana bae aya nawananu aqrabu ilaihi min hablil warid wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib gitu tanya hendak wa idza sa'alaka ibadi anni Nabi wa andai kata aya hamba kami nanya ke anjeun tentang kami ya tentang kami saudara Gusti Allah fa ini makasanya kami itu di aras hendak kitu tapi kumaha fa ini qarib kami maha deket teu kudu ini ka mana ka arasnya deketnya wala nu aqrabu ilai min hablil warid deketna Gusti Allah tanpa batas lebih dekat daripada urat genggerong karena suku masih jauh urat genggerong karena beteng masih jauh tapi dekatna Gusti Allah lebih dekatnya aya kene jarak dina beuheung kana naon kana dada dina beuheung kana beteng aya kene jaraknya Allah maha dekat kumaha tukang ngagerakeun ge saha Gusti Allah curug gerak ku Gusti kabeh panon bulu panon kanginkeun bulu panon kanaonkeun muka kabeh gerak ku sa ku Gusti wiwi kaya angin gerak ku sa ku Gusti dekat pisan pisan arumala paliha watasi sangaji anu kasalapana salahat asyruha ghibatu mudhiril bid'ah ngagibah ngupat anu ngadohirkeun bid'ah wa di asyariah jeung ari asyaroha jeung ari anu ka wadi asyaraha jeung ari anu ka 11 na itu non khamsata asyara eta ghibatu mukhfil bid'ati ngupatna kanu nyamarkeun bid'ah eta di mangadohirkeun jelas-jelasan nu dipidatokeun ge ayeuna mah kumaha nusuk nyamarkeun awas hati-hati tah eta teh alibinah kitu tanya anu hati-hati wazani asyara sayanu ka 12 na itu khamsata salata di rumahsawil khosmi lil hakimi baina da'wa di rumahsawil khosmi nyaritakeun kagorengan musul hakimi ka hakim hina da'wa ketika ngadakwa awi soali atawa ketika nanya beketan nyaritakeun kagorengan musuh ka di hareupeun hakim ketika ngadakwa ada hakim saya melaporkan apa ini bahwa saudara Zaid itu telah membunuh tadi malam. Ada saksinya, ada saksi mana gitu. Dan ditekan kagorengan musuh.
bapak saya dibunuh olehnya gitu, tanya mana saksinya, ini itu ngebunuh kan gorengnya, ditaitakeun di hadapan hakim ketika ngadakwa silakan. Wasalisa asyara anu katilu belasna itu khamsata asyara eta an nashkwa adzalimu ila qadi ay wali fatudkira yubahu eta an tashkwa ayashkwa te atanan te antashkwa eta yen tenya eta yen unjukan anjeun adzalima ngalaporkeun maksudnya unjukan aja dolim ka jamanu dolim ila qadi ka panghula wali atau ka pamarintah wali patut kira tu yang nyatakan anjeun uyub patut kira tu yang nyatakan anjeun uyub bau kana pirang-pirang kaca cadanana itu zalim uyub bau kana pirang-pirang kaca cadanana itu ngalaporkeun saruanya das kuat teh unjukan teh sarua ngalaporkeun jalma dolim laporkeun ka panghulu ka polisi ka pemerintah patut kira uyub bau pek nyatakeun kagorengan. Pak polisi, di kampung saya ada seseorang yang namanya Zaid. Dia itu punya kelebihan, itu punya aji apa yang tidak mati-mati itu, Aku punya ilmu santetnya, ilmu santet sudah meresahkan warga. Karena boro-boro warga jauh, warga setempat juga banyak yang disantet olehnya. Gitu. Pek jelema dolim laporkeun, ceritakeun ka gorengan. Padut gerong ieu bau. Arabiya asyara anu ka-14 na itu khamsata asyara eta gibatul kafir harabi ngupatna kafir harabi pek ngupat kafir harabi menang kafir nu ngamusuhi naon Islam. Amad dimiyu anapun ari kafir dimi patarumuka taram nang gibatu ngupatna itu kafir dimi anapun kafir dimi anu bageur anu tundukan aturan Islam cing daerah Islam tundukan aturan Islam eta mah haram diupatna tong ngagoreng tong nyebut kagorengan kafir dimi mah anapun kafir haram silakan disebut kagorengan. Awa misalnya anu ke-15 nah terakhir ke-15 nah khamsata syaraita gibatul murtadi ngupatna jamanu murtad keluar tina naon tina Islam menang murtad diupat menang diupat cenanya anu murtad menang di kumaha diupat awat anu geus diomarkeun menjadi kebanggaan di mana di televisi kan nyaunya. Dibanggakan televisi seorang selebriti bernama anu telah berpindah agama karena tergiur oleh kekayaan seorang suaminya yang agamanya pokoknya. Eta kayaknya pek sebut. Jelema murtad diki upat la tarik kisolati teu meunang upat jamana tinggal salat tara salat mah ulang amaprudat anu dipardukeun jamana tara salat taranya tara pisan ulah diupat ulah diomong-omong kagorenganana tapi perlu dakwahan kudu aya di dakwahan mah nya di dakwahan mah kudu. Qala Ibnu Arabi seseorang Ibnu Arabi yang bagi penting di kulli muslimin ka sabab-sabab jamaah muslim naon aya takida ene kalkin di kulli muslim anna jami'a makana sakabe perkara yasduru anu biji ieu min ahli baiti ti ahli bait min ahli baiti ti ahli bait Kod apa ya tanya tatus ngampun tensalo gusara anu itu ahli bait fihi dina itu ma wali sajeng tayalana ka urang sadaya naon da muhadin nyat hiji saurang oge pakaifa bi ahli bait kumaha teh
wa yang bagi di kulli muslimin ayat takida anna jami'a masdurut min ahli baiti qad afallahu anhum fihi wa laysa lana jeung teu aya talana orang sadayana anda muahadinya tadi jama fa kaifa maka kumaha bi ahli baiti ka ahli bumi ka ahli bait qad barunya ta qad akhbaroni athiqatu indi bi makkah qad barunya ta ngabejakeun ni ka kami saesiqatu jamaah nu percaya indi munggu kami bi makkah di Mekah qala ngadawu itu siko kana siko neng kuntu bukti kuring taukrihu mikang ngewa kuring makana perkara ya padu anu migawe hukana itu masa syurupa pirang-pirang jamaahmu ya kata di Mekah pinasi di manusia para itu tuling ngimpen kuring pinomi dina utsare Fatimah ka Fatimah binti Rasulillah putra istri Rasulullah putri kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ningali dina waktuna obo ka Fatimah binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa hiya sareng ari itu sa Fatimah binti Rasulillah maulidatun eta mu'ridatun eta anu ngabalir aniti kami pasalim tu tululuk salam kami alaiha ka itu Fatimah saat sanaroskeun kami haka itu Fatimah an iradiatin ngabalirna itu Fatimah pakola tas ngawalat itu Fatimah inna kasanyana anjeun takong eta tiba anjeun fi syurufai di pilang-pilang jamaah nu mulia pakutu tu ngucap kuring lah ka itu Siti Fatimah ya sayyidati hei junjungan kami amma amaturina na teningali jenengan maka na perkara ya paluna anu maridama itu syurufa pinasi di manusia faqala terus ngadawu itu Fatimah alaisahum abnai faqutulha min antum alaisa na lain sahum itu syurufa abnaya pilang-pilang anak-anak akuring sausa Siti Fatimah pakutu tas ngucap puring laki di Siti Fatimah al-ana ayeuna tentu tobat abi pakbalat matas madap itu Siti Fatimah layak ke kami pasti kodu tuluy hudang kami nah kalau nyeskan hadiah kisah kana kisah sahabat Suhaimi pilu babit talibim dina kitab lu babit talibin iya nan kisah anu dicarioskeun ku sata Ahmad As-Suhaimi dina kitab lu babit talibin seperti apa ya penting ka sakabeh muslim nekadkeun bahwa sakabeh perkara anu biji keluar dari ahli bait itu keturunan sah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Siti Fatimah khusus da emang ti Siti Fatimahnya turunan kanjeng Rasul nu ayeuna masih kendalu meneng di mana di Siti Fatimah qad afallahu anhum fi ya tekadkeun bahwa sakabeh perkara anu biji eta terus diampunkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala wali salama lana ada muadin jang orang salah ya temenang nyata seseorang pakai fa bi ahli bait tu kumaha ka ahli bait nanya temenang angot ka sam ka ahli bait ahli kulawarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakoda baron isiqatu indi nyata geus ngabejakeun ngawartoskeun ka kami jamaah nu kapercaya ceuk kami nya sausa teh Ahmad Suhaimi nya anu ngawartosan ka kami jamaah nu terpercaya ceuk kami teh jamaah terpercaya di Makkah qala ngucapna kieu kuntu teh kuring dina bukti kuring eta mikang ngewa kana perkara-perkara anu dipidamel ku ahli syurupa di Makkah ahli syurupa di Makkah eta syurupa teh nyaeta jamaah-jamaah anu marulia di Makkah Pinas ngewa cenah kuring Qara'aitu fin naum Fatimah binti Rasulillah nya kami ngimpen waktu peuting ka Siti pendang sareng Siti Fatimah binti Rasulillah
eta anjeunna ngabalieur teu ningali malengos pasal duruk salam kuring alaiha wasatuha salam dasna ros kunaon jenengan kumata ngabalieur ti kuring jawabanana inna kata kaum fi syarafa anjeun tiba di pirang-pirang jamaah nu mulia ku ngucap kuring nah teu ningali jenengan kana perkara anu dipidamel ku eta syarafa ku eta ahli bait di manusia-manusia ya ngamalan teh eta Siti Fatimah alaisa umabnain nah eta teh lain anak-anak kami tanya faqultullaha amin laha minal anati miti ayana tubtu atau eta ayana mah baik tobatnya nya ketika diceritakeun tobat pak balat alaya keras madap sata Siti Fatimah ke kami gitu pais taikod ulah angot ahli bait Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baham mayamun aku magani. Ya gani aja itananya. Goreng apapun nya ahli bait haram ngahinakeun masyaallah. Sagoreng apapun ahli bait desa kulawarga Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haram jang urang sareng ngahinakeun masyaallah anu karek siga-siga deui nya teu nyaho sanyatana naudzubillahi min dalik Pakolu nadimi maka cariosan nadim nganadomkeun. Taman pati mimi kan dapatakeun mimi na suku saya sukunkeun nuna eta jawabul amri jawab amar ai in satarta yubahlidin tegasna in satarta lamun nutupan anjeun yubahlidin kana pirang-pirang kacacadan ahli agama pahanta makali anjeun eta tak manu aman anjeun eta slamu tegas tak manu eta aman anjeun eta slamu tegas selamat anjeun mina ismi dan rakawa pita sana pirang-pirang fitnah qalu tagnamu jang eta wahana di mendapat tagnamu dirapi kan dirapakeun eta matupun di atapeun lataman kana lapataman biar berarti kalau diatapkan di ngabuang harap atop payunum kesannya nakalakuan yang dikai dawakuan di mana-mana tiba itu didawakuan di mana-mana tiba pada jazai syarti dijawab pada jazai syarti sabada jawab syarat nan pilun pi'il mudhari'un nan pilu mudhari'in pilih mudhari' makrunan non di barangan biwaiku awil fayatakufa jaza maka menang fihi dina itu fi'lun mudhari'un fi'lun mudhari'un nan salah satu aujuhin tilu wajah ajaz mutagas kaji jajam arab sareng rupa wa nasbu sareng nasab lakin yutayani tapi ditangtukeun nan jadiana rupa di ajil kopiati karena arah tungtung nadom di ajil kopiati karena arah tungtung nadom ayatna teh wa roti ahli dini takman tagnamu tagnamu teh diatapun kana tak man aya wauan ngan dibuang harap atop natah ketika ya ping sanggeus jawab syarat sanggeus jawab amar ping mudhari tapi mudhari menang tilu menang jazm menang tagnam menang ropa tagnamu menang nasab tagnama wa tagnamu bisa wa tagnam bisa wa tagnama kan ku antaran di dia supaya akur tungtung na mu kabeh mu nya ta maka mesti di PS wa jawabul amri jangan jawab amar bil haqiqatin hakikatna huwa ijab amar tajabus dijawab syarat wa buat berarti jeung ari ngabuang harap atap eta jaizun meunang khususun kalawan balina khusus huna di dieu lawazni karana wajan wa mana tagnamu jeung aya mana lapat tagnamu eta tasuru hasil anjeun ariba kana bati fil akhirati di akhirat bisabiku ganjaran Allah taala ti Gusti Allah taala mana tagnamu teh isukan daerat bakal meraih pahala dari Allah Subhanahu wa taala wasbir tajahad wa tiyana bi ghairatin waridanil malgoti judata tagaramu
jud tatakar wasgi jeung wasgen jeung kudu sabar anjeun tajahat jeung kudu tapa anjeun jud watianna jeung kudu ngalakonannya anjeun watianna jeung kudu ngalakonannya anjeun bigoy rotin kana timburu apa itu timburu cemburu nyawa cemburu cemburu ya cemburu kan kade jangan cemburu buta supaya aya istilah jangan cemburu butanya bigoy ratin arit kudu ngabaliran nya ngamal goti tina pirang-pirang alagan jud kudu bageran nya tatakaramu maka bakal mulia anjeun da karonya lioskeun sana di manu ngadong kun biada baitna ieu bet khamsasna bin kana 5 pirang-pirang cabang payuk ulo maka dicaritakeun bil arti kawan diatapkeun alamakan perkara sabaqan Gusti Allah itu manaon masyubatu sabuna lapan masyubatu sabuna sareng ari cabang anu ka-70 eta sabru sabar ala taati sabar kana migawe pirang-pirang taat taat sing sabarnya ngaji sing sabar tunu paksakeun sing sabar nya tunu naon dieung yang ulin tan sabar ngaji yang paling ngobrol ke ngaji na wayana sing sabar jap kuping keun atayu adia sehingga ngalakonan jamaah kana itu taat atayu adia sehingga ngalakonan jamaah kana itu taat kan loba gogodana hiji tununya ngaduan tasawuf bulan puasa tepurun HP gogorowokan duh cenah urang keur chattingan jeung kabuku teu mentinggalkeun kumaha betah atakeun main game na yeuh FF na yeuh amun tinggalkeun na urang ya omset urang teu meunang gitu kanya game online anya game online jauhnya kana payu jauhnya payu loba nu nonton geuningan wah da tayu adia wala maksiat senang sabar kana maksiat musibat wala musibat yang sabar kana musibat dunyawiyah jadi bangsa dunia besula ya la ya tasakhatuha kira-kira tebenduhi jamaah kana itu musibat wa anya maksiat senang sabar dina maksiat tatalayak kuasa hingga tetumba jamaah piadna itu mah sia diajakan ulin hayu urang ngasaan urang geus bisa aya ngasaan arak teh kumaha kitu tanya ku nama indah kehed bong ulah ih ayu gerasan sia teh geus kolot geus gede lah gaul atuh jeung dewek atuh berayu sia mah ortodok pisannya aing mah geus ngasaan atuh sia mah kancan nya ngasaannya nah ngasaan naon arak lain kehet arak mah aing wah arak mah ngapoting misalnya susu mah di jalan ge bebari susu mah kayaknya aing meunahan apa aing geus sabaraha hiji hayu gerayu ngasana murah ieu lah keun ku dewek gratis dina ditraktir kitu nya sobar aya nu ngajakan atau bahkan aya nu kumaha langsung kitu ngechat kanya SMS cinta hanya untuk kamu wah gitu kan aya gitu kan nyaunya selain gitu kan ya nu kitu model gitunya hanya untuk kamu saya siap melayani 24 jam jagonya. Naudzubillah dari untuk perdana gratis perdana gratis gratisan segala setelah yako afiha sabar tina maksiat supaya tertiba dina kemaksiatan wala umurin nasi jarang sabar kana pirang-pirang perkara manusia biala yukafi kurikan teu yukafi malah gitu ngupuan nah gitu yukafi teh ngalak yukapiahum ala maso asau tengakuran itu jamahum kaitu nas alama kana perkara sawan migawe goreng itu nas itu ngakuran teh kumaha batur gawe goreng ka urang dijawab naon tak dibales gawe goreng deui tah teu kitu sing nyaah yang geuningan papatahnya tanbih sing nyaah ka batur anu ngewa ka saha ka urang kumaha cenah nya kitu nya sing nyaah ka jalma anu mika ngewa ka urang sing nyaah dibalas kunaon
Orang nyabat tu ngewawan ke orang kudu ngabalasnya. Itu masyaallah. Eta kan beratnya nya. Aya ge kumaha batur ngewa ke orang sakali, orang hayang sabaraha kali? 10 kalinya. Batur nyebut gogog ke orang sakali, orang mah hayang 50 kali nyebut nanyaunya. Tamaan baling gogog kungkul hayam doma sia teh oh segala lupa disebatan. Terus biarlah yukafiyahum sabar karena pirang-pirang perkara urusan manusia. Sing sabar teu ngakuran teu ngajawab teunan yukafiyah teh nyaruan teu saruana wa ayat amala sareng yen menanggung jamalahum kayen nasaya puas sareng yen ngampura itu si jamanum ti yen sing sabar kalau ada usal Ghazali Imam Ghazali pilih ini kita balik ya wasabru jeung anya sabar eta durbani kabagi dua eta durbani ke ngabogaan dua bagian. Aduh malu salsa ijina durbani eta badaniun sabar badani kata mulia masyaki bil badani seperti kan menanggung naka masyakatan bil badani dina badan sabar bangsa badani nyeri huntu sing sabar nyeri suku sing sabar nandi nyeri tuur sing sabar nandi kakereut peuli sing sabar eta badani bangsa badan panas dingin bangsa badan. Wa huwa imma bil fa'li kata'atil amal bahwa sangat itu badani imma bil fa'li eta boku pagawean kata'atil amal seperti keun migawe ngalakonan pirang-pirang pagawean asyaqati anu barirat minal ibadati tina pirang-pirang ibadah golasan salianti ibadah sabar badani teh nyata imma bil fa'li bohku kitu bohku naon boku pagawean pagawean contoh ngalaksanakeun pagawean anu beratina ibadah aduh ieu tarawih loba hek jabalilat nya simang anu mah lah gitu aing anu ekspres gitu aing anu ekspres gitu kanya tah eta sing sobar ngalaksanakeun pagawean ibadah anu baleurat sabar badaninya sabar badani cangkeun nanti teu kuat turunnya hiji bil pali wa imma bi timali sareng kadua boku menanggung ihtimal ka sabisa patingan sabar ala durbis sadid kana tenggelan anu banget wa maradul adim yang gering anu pohara wadalika jeung ari itu wadalika yakunu mahmudan inda wa faqashar wadalika jeung ari itu sabar yakunu ta bukti sabar mahmudan ta anu terpuji inda wa faqo di mana ngakuran itu dalik asyar kana asyara kadua ihtimal tadi teh nya sabar badan aya dua imma bil pali wa imma bil timabil pali terani ngalaksanakeun ibadah duh cangke ayeuna teh bagian hare yang sare duh cangke aduh panasnya teh purun init ka masjidna teh berjamaah teh nya duh hujan teh purun kicip di kanana sobar ngalaksanakeun amal anu barirat wa imma beti ma sobar nanggung katengeunah sobri ala dulu sadid katengge ku batu gering buarag ngiuntu segala rupanya teh sing sobar eta sobar badan sobar badan wadalika yakunu mamudan idawa pakosyar kitu eta sobat seperti kitu terpuji ketika ngakuran jeung hukum syara ketika akur jeung hukum syara kumaha lamun di sobaranna teh akul jeung hukum syara naon caraning naon tuh kunaon cenah maneh kitu papanasan kitu dadaya kanan ting naon eta papanasan sagala rupa naon bisa kedeung teh akul jeung hukum naon jeung hukum syara baturna sarolat ieu naon kene di dinya kene papanasan kagok cenah ngayang duit lah ya atuh salat teh lareun ulang ya sia mah
tukal nyabaran ka dewek sing sabarnya tuh dulu pagawean aing berat kieu ke. Oh. Dah berat. Sobar ngalaksanakeun pagawean nu beratnya gawe pabuburak dengan panas segala rupa tapi salat henteu. Salat nata, salat henteu eta teu terpujinya. Sabar we panas ogena nya. Sabar we tapi bari teu salat ninggalkeun salat ninggalkeun ngaji eta teu pakosarna sabarna henteu terpuji sabarna henteu naon tah henteu terpuji atau naon di mamdu di molongan celim ya pono hayang sina rebing cenina gaul cenah cowok si polongan aduh jadi aduh atau ek ditato nyaung aduh jadi ya sabar eta nyobaran ka nyeri eta nya dina teu apa kosara teu akur jeung syarat teu kaci eta teu terpuji na kitu mah nya tidak terpuji. Wasania jeung ari anu kaduana itu sani mah jeung ari anu kaduana dorbani eta nafsiun sabar bangsa hate bangsa nonta nafsu paingkana maka lamun itu sabaran syahwat tebat tina syahwat pa beuteung wal parji sareng syahwat parji sumia maka dingaranan itu sabar ifatan kana sabar iffah lamun ieu bangsa nafsu ieu eta nyobaran nafsu kahayang nafsu ngalawan kana onta kahayang nafsu beuteung sareng pargi beuteung hayangna dar bae hayang nu enak-enak bae kan nyaeung nya hayangna enak-enak bae karudu teu boga pargi hayangna eta bae nya sobar nyobaran ka nafsu beuteung jeung nafsu pargi ka eta nafsuan kitu nya beuteung nafsuan pargi nafsuan syahwat teh eta disebutna iffah iffah duh ieu teh kabita cara batur cenah hayang darengeuna dah kitu aing nyegat kitu si Bang Emok dah ai kitu nyobaran syahwat parji syahwat beuteung syahwat parji duh da aing teh kasep misalkeun kanyat nah payu ka download eta boga duit jeung mayarna misalkan nyobaran syahwat parji sebutna iffah wa in kana jeung lamun aya itu seperti fi musibatin dina musibat sumia maka dingaranan itu sobron kana sobar sobar nafsi lamun nyobaran syahwat beuteung syahwat pargi disebutna iffah lamun nyobaran musibat perkara-perkara yang tidak enak gitu tanya yang tidak enak gering naon deui motor aya nu maling musibat eta disebutna naon sobar sobar aya iffah aya sobar watadodu mana teh wah, naon teh temi dina ne? Watadodu sareng malawanan hukana itu sobar deket. Naon halatun tingkah tu sama ngaranna itu hala jaza kana ngarasula lalawanan bieu disebutna ngarasula. Ketika menang musibat nu diri teh maksudna ieu nya musibat anu teu ngeunah katari mana kunaon kuderi motor anu maling na deui geuingnya ditinggal mati eta musibat dah sobar kitu nyobaran nu kitu disebutna sobarnya aya nyobaran syahwat beuteung syahwat parji disebutna iffah talalawanan sobar nu dieu disebutna ngarasula jazun ngarasula paingkan anjing lamun aya itu sobar gagoni dina tingkah beunghar
fi halil goni di tengka fi halil gina atawa dina tingkat beunghar sumia maka dingaranan itu sumia maka dingaranan itu hal lah atau sobar teh nya intinya sobarnya sumia dingaranan itu sobar dobton nafsi kana malanggera nafsu watadodu sareng malawanan hukana itu dobton nafsi naon hal atau di tingkat sama anu dingarana itu hal batro kana batro lawananana batrun nafsi nolak nafsu dobtun nafsi batrun nafsi nolak hak non al batro kana nolak hak al batro kana nolak hak lamun kayan sobarna tingkah beunghar disebutna haligina goni disebutna dobton nafsi lalawanana batro wa in kana fi arbin muqatalatin summiya syaja'atan wa yadudu aljubnu lamun sobar kaayaan beunghar loba duitnya nya lobar ta sobaran nyobaran ka beungharan teh disebutna dobtun nafsi. No, dobtu teh eneng. Hah? Mengkek. Lalawanana batru nolak hak. Dipenta zakat teu dikaluarkeun nolak hak. Sing sobar itu ketika ngaluarkeun naon tah harta milik sorangan zakatnya sing sobar ngaluarkeun zakatna lalawanana batru anolak hak wa in kana fi arbin jeung lamun aya itu sobar fi arbi eta dina keur peperangan muqatalatin jageusna peperangan sumia dingaranna itu sobar sajaatan kana gagah wa yaduhu sara yadudu jeung ngalawanan hukana itu sajanan aljubnu borangan lamun kekayaan perang ngaranna teh sajaah sobarna teh sajaah wanian berani sangharupa musuh lalawanana borangan wa in kana fi kadmil goidi wa in kana lamun aya teh sobar tapi kadmil goidi dina mengkek na ambek wa golobi tegasna ambek sumian karena itu sobar hilman kana hilim nah yang ambek ngaranna naon tah hilim aya dodo jeung ngalawanan kana itu iman ana tadammuru keras tede ini mereka kitu nya tadammuru keras tadammuru keras wa in kana fi naibati madjaratin sumyasi atas sodri wa in kana jeung lamun aya itu sabar fi naibati madjaratin dina sumyasi atas sodri aya dodo wa tabarrumi wa liku sodri wa in kana jeung lamun aya itu sabar fi naibati madjaratin dina balai naibatin balai mudjiratin anu ngabosenkeun sumia maka dingaranan itu sobar si atas sodri kana jembar hate aya dodo jeung ngalawanan hukana itu si atas sodri naon adojru bosnan wa tabarrumu tegasna bosen wa daiku sodri sareng rupekna hate wa in kana lamun aya teh sabar fi ifa ikalamin dina nyumputkeun omongan sumia maka dingaranan itu sabar kitmana sirri kana nyumputkeun rahasia nyobar nyumputkeun omongan garana kitmana sirri sumia jeung dingaranan sasohibu jama anu ngabogaan itu kitmana sirri katuman kana jama katum tukang nyumputkeun rahasia wa in kana lamun aya itu sabar anim an pudul ya'ishitina leuweuhian kahirupan leuweuhian kahirup pan sumia maka dengaran itu sobat zuhdan kana zuhud
ngaranan zuhud. Nyobaran tina hirup leuweuhan disebutna zuhud. Aya dodo jeung ngalawanan kana itu zuhudan al hirsuk kadedemes. Kadedem. Paing kana jeung lamun aya teh so paing kana jeung lamun aya itu kemana sobron eta sobar ala qadri yasirin kana ukuran anu saeutik manu hudud dina pirang-pirang bagian sumnya dingaranna teh sobar sukonatan kana qanaat sobar nyobaran ukuran papasten anu saeutik na bagian ngaranna qanaat aya dodo jeung malawanan hukana itu qanaah naon asyarhu kadedemes fa aksaru akhlaqil iman maka aya loba-lobana akhlak iman eta dahilun anu asup fi sabidina sobar kalolobaan akhlak keimanan teh aya dina naon dina kasobaran indah lima paragat kaol saha tadi teh Al-Ghazalinya Imam Al-Ghazali na kitab Ihya wali dari kasanan kulantaran kitu pak saru ahlaki iman lahir fi sabri qala ngadau kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-sabru ari sabar eta nisful imani setengah ka iman dan yakin jeung yakin eta imanu iman kullu tegena sakabehana iman sabar teh nisful iman ieu lolobana ahlakil iman teh aya dina naon dina sabar ieu disebutannya ngarang-ngaranna sebutan ifah ya sobar ya dobtun nafsi terus aya deui syaja'ah hilman gitu si atas sodri terus nanti bete zuhdannya qanaah jeung sajabana wa syubatul hadiyatu wasab'una zuhdu wallahu a'lamu bis-shawab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin rabbin fa'ana alladzi yanfa'una rabbi faqina wa faqiyalana wa karabatin tawassalna bita'limina wa antan zukuna amana bitawassul pengawasan bitawassul pemurukan Gusti ngajiskeun